Pepungna Tilu Jawara. Pepungna Tilu Jawara. Sampurasun Waluya Dongeng Sunda. Waluya Dongeng Sunda. Lalampahan tilu jawara anu papisah ti waktu leutik. Sanggeus gede tur dewasa, maranehna ngajanggelek jadi tilu jawara anu masing-masing boga kasakten anu taya tandingna. Masing-masing lumampah dinanggoni ngabasmi kajahatan. Aduh haripan jeung kepala rampong jeung rombongan begal anu bengis jeung sadis. Jeung sadis. Tepungna tilu jawara. Tepungna tilu jawara. Hiji dongeng carita silat karya Yayat Ruhiat dipedar ku Kang Gilang di channel YouTube Gilang Kasnadi Channel. Oge di radio kameumeut ka sugri pamirsa sadaya. Tong hilap subscribe, like, bagikeun jeung diantos komentarna di kolom komentar. Kasugri pamirsa, urang pedar carios dongeng silat karya Yayat Ruhiat dina judul. Dina judul. Pepungna Tilu Jawara. Pepungna Tilu Jawara. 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 Jawara.